cing-cingan lah. Cingan. Siapa teh apa sih ucing-ucingan teh naon? Kaulina berarti. Oh, aya ucing-ucingan berarti. Bisa nama dari penanya HP mending ucing-ucingan, tengah HP wae. Yang nak apa mending urang ngabukeun. Jadi, kulirnya tong make HP wae. Ya, oi, da ayeuna mah jaman. Geus lah, kenapa orang nyanyikeun wae lah. Nya, sia, sawak lah. Ucing sumput nucing neang tujuput. Ucing sendal nucing neangan sendal. Ucing beling nucing neangan beling. Ucing udak nucing nu udak udak. Ucing jibe ucing hiji ucing kabe. Nah abad eureun kala orang ieu lieur ucing-ucingan naon deui ieu teh. Eta ucing ieu ucing tangkal listrik. Modal atuh modal ucing tangkal jeung ucing tihang tanya ye ari ucing tangkal balaheula nyabak tangkal ucing tihang balaheula nyabak tihang ucing daun balaheula nyokot daun ucing pengpen ucing nu dipeng lain di eta loba kene ucing-ucingan nusejena jika ucing tendir ucing didar jeng ucing kum nu pasti malain ucing garong si gamani asia yo Gama.